mitra anu mulia, wilujeng tepanjang sareng acara matuh dengan enteng panggebrahmana. Kang Jaya sapara kanca bade ngeraskeun hanca dongeng katunda carios nyambung judulna Diriat ka bawah ajal. Ieu dongeng para wargi sadaya karangan Koswara. Ayeuna teh muncak bagian ka 23. Kehulang-hulang loba pikiran tur asa-asa rek keluar ti jero mobil. Jebul aing nyampeurkeun ti kanyahoan ti tadina puguh keur malawung téa. Nyaho-nyaho geus nangtung ngajijirinana parawargi di lawang panto beulah ka tuhu. Ujug-ujug harita nyerengi barang eta jalma aya di jero mobil sukma teh. Ih, Aden. Serius kabuh ini atuh Aden, mangga atuh nu. Oh, Mang Emet, da mangga.
Sukma ngeluarkan lilin katuhu ngajak sasalaman ke eta jalma. Anu anyar datang tajalian Mang Emed pagawena juragan dula. Hehehe, pangistu ade nyeriawai aden. Mohon, kuatuh selami untuk dirinya. Lumayan emang mulih dimana gening nyanaka pacul sagala. Kuam suwi ngerori sawah dudungan lah di Cikandung den. Lih, matu yang kebumi. Mang Emed sababarak kali ngaku Sukma supaya keluar tidur mobil seterusnya diajak kain. Tapi Sukma tetap asa-asa lek keluar teh maneh na kalah kapok nanyakeun kieu. Dipi juragan pamaget aya mah. Waktu saya mah nyaos mah aya deh nu mawi ngarahkan tenang mah. Saya urang ke bumi itu. Dipi juragan istri. Ari namun juga kota sih, ke kota teh sih ieu duka bade ngalalih nyaong sih. Mun angkat mah teh tengah bandu ngabandu mobil teh geuning di garasi ge kosong. Hehe. Selejen den leh. Alah mah aya teh motor adin. Ya tidak mau nama-nama, pinggangin ini gara-gara dunungan ini, dunungan manggil, kasih pinggang ku ada. Bukini nanti ayah, nanti, kebeg Mang Emed ngegebeg. Hari jatuh budina bengit, budi bengit ngadak-ngadak keroba. Jadi aluna tehegara marahmai cara tadi, bangun ayah kabingung, bangun ayah kasedih, bunga jerohatan. Kunaon sih yang sedih ditaruskan yang nanti teman? Harus kumpen, harus melihat anak kita acan. Mana bila jadi emang dia asal warah ini, mana mungkin anak dia? Kacara Mang Emed jadi rampang rimpung bangun samar pola. Mulai keayaan Mang Emed bunga datangkan keheran kur Sukma. Tidak bawa pikir dulu. Rancang Sukma keluar terus nantungi diri Mang Emed. Balinya kelan karena lingin Mang Emed. Sok, sok, buka, pok, Sukma, kuman. Mang, kumawan sepira singgabi. Mungu ngawalin cek Mang Emed. Masih agak ibu semar pola Mang Emed tuh. Memang benar merasa bingung pikir mereka jawabannya pasti aneh ganti kasut. Hadena kututu berai pantau teras gedung muka breh keluar juragan dulu. Samanya Sukma nyampilkin kaburuan eta gedung juragan dulu lah gus nyampilkin mantau. Gabru ngerangkul ke Sukma beribu marida nyerita. Aduh jam Sukma. Bodoh tuh anakin hampura bapak gede dosa anakin. Hampura bapak gede dosa. Kawas awewe kawir juragan Sukma kejarga dulah ciri perina dugulung Sukma. Lir bapak nuhubwe tetepung jeng anak wek kaya anak. Sukma beki ngerasa bingung. Tamah kaheran tapi manehna seutika nga bisa ngerampak. Nurung juragan dulah teh. Ingetin. Ingat tangan aku malayang karena kejadian tihila. Eta sababnya pok Sukma nemalkiu. Keparantos maatos wek juragan lah. Kedah jantan emutan pada ina abis terus edi dia kan mumpung hajuragan abima aduh hayu urang kajero ujang hayu hayu urang kajero hayu saterus masuk mak dibawa kajero Mang Emed muturkin tukangin bari cari nakdak cimata bet kagagas kasuat-suat ku kajadian kajadian nugis kaliwat manih mak jeng emang karunyakin karena nasib Sukma nugis ditinggalkin mawak ku jadi panutan. Mang Emed katukang kebat sedengkin Sukma terus diajak kajero dulu. Dina hatena mah najan loba kaheran, kuhari tetep para mitra, sikap juragan dulah katuk Mang Emed, Sukma teburu ngarasas ato. Kuayana perubahan sikap di juragan dulah kiwari, muji syukur kanu agung kuayana juragan dulah nubahila bengis jenggalak, ayana jadi sakitu bagir. Masa Sukma ges diu kelewas juragan dulah maka tukang, tekung silila ges norojodei. Bari mawa kueh kaleng, mawa bolu, mawa jeruk garut, jeng tukang nana jebul Mang Emed. Nugas disalin ku baju sok munaci susu dua gelas luhurin meja. Najan someah jeng bagir tetap Sukma ngerasa heran arini tenan gerak-gerik juragan dula. Jeng Mang Emed harita. Lantaran ditelak-telak siga ayah hal-hal anu masikannya di Rusia. Kalakuanana siga dibarengan ku kasebi. Kana langsa jeng asatu wajar we. Jeng kaheran Sukma katamahan pedah didinya teningali ayah yang dihanti. Ingat kayanti Sukma ngegerentes din hatena. Nakamana arguna ning Yanti. Atawa can balik wae kitu, beun can balik wae terus kamana, atawa milu ujung bumi kitu ka kota. Moalnya dia milu ka kota, beti dukungan ka aing geus di pamantau. Mang Emed mah badal ngeunaan ci susu jeung kopieun teh nu liana leos ka tukang. Buka kamana tapi ari juragan dulah mah geus milu dina porsi pahari-pahari jeung Sukma. Jeff, sok tampi cahina lah hati lumayan Jeff.
Atau ngomong juragan. Lah, kamu mau nyebut juragan, nyebut bapak, weh, asal lebih merna. Lebih, iyalah. Lebih genah, kadangnya. Bapak ya bapak, ulah juragan-juragan. Lah, di zaman, ini mah. Juragan bilangnya, hehe, tapi kadangnya aku suka. Semina juragan dulu lah, kata Radi jian-jian. Tapi juragan istri ini juan kemana, juragan? Ke kapal, saru, ya. Tadi anjing gini, perantosa, ya. Antos mios, mualami cina, gerak sekedap lagi dongkap. Nyari rangkat, punya anjing sadar ya cu. Nu biasa menyerita kasar air menjadi lemes. Mawi te, pun mawi kumahau jang. Mawi te serang yang janti, atau napi, yang janti cacan buli pak. Kabel juragan dulah ngegebut. Rarasaan nama asa dibentarku gelap tengah poe ereng-erengan, ngadinya panahnya pisuk mah gitu. Serta tegdin hatena yen sukma si jana, sanya hun kaayan yanti nusa benerna. Tapi dasar kolot yus legok capak genteng kadek disana terngungkutkin semu. Kakaget bisa disidem dina tungtung hate seterusnya pok tuman. Ke. Ali ujang iraha sumbing di Bandung de. Kamari siang pam kalersan di jalan tepang sereng yanti, nyateras jalan-jalan sereng anjena ke Bandung. Teras wangsul nama sonteng. Putan? Cek tadulah bari unggut-unggutan. Dina batina mah cumrit kutu sangka nu jadi anak Gus Ayat. Gesah ti alam dunia masih kumalayang kene arwahna. Malihan eta di wengi geus sasarengan nonton mun di jalan mobil mogok. Nah ati acan mulih kitu ka dieu yang dina juragan. Sukma netep seukeut ka juragan dulah di barung ku hate nu kupanas, pinu kupanasaran. Jadi ujang kun si tepang heula sareng tuang rama kali tuang ibu. Kacana je sukmana walon bus anu datang teh telah bahdira jeung Abu M. Sadatang kalinya langsung bahdira nyarita. Badanan we jebang geura mah sareng Abah teh juragan. Semenjak kitu kacan tanto teh paosna panjang lebar sasanggem kabutengkeun anakna mios deui. Sambung Abu M. Bari ge nyeuk kana porsi hiji deui. Ujang Abah jeung Abula teh ngarasa urang, puja ujang teh bulang-bulang nepi ka urang ibeurang. Abah jeung Amu teh teu sarare balas mikiran hidup. Syukur ayeuna aya di dieu. Nah, naon sababna teh can mulang teh anak ieu? Di mogok di jalan bah tadi mah bade wangsul wangi oge mun nya kitu kalesan. Kalesan pamantar nepi mogok. Tunggu we repot nama tadi mah malihan teh bade jajap ning Yanti. Mulih mun alimun. Nya keuduaan ini lebet mobil bah. Mun basa enjing-enjing abdi mun teh hudang teh ning Yanti teh teu aya nyari terus. Kita harusin kali ya mengkacan di warung ke juragan teh. Astagfirullahaladzim. Tapi kaki itu-kitu nalalah kondiri ujang di adunya. Masa bina dohong ini ambu maknaki. Ambu emih nyerita bari cari nak-nak segala tekuat nahan perasaan watirnu jadi anak. Ya asa dina dohong ini gitu aduh. Tersangka tapi kaki itu juragan. Leres bah. Tas ngomong gitu juragan dulah mah terus naru. Kawasmu parna ayam di pikiran puguh we. Ku ayana kajadian kiwari ke sukma bekilila. Bekilir mikiran anak bekiliwung puyeng. Buki nanda buki puyeng lah gitu berawar kisah. Setengar tos ku kajan tenan ayana. Serang abdi matengar tos kana maksa di obrolan. Asa temenak tungtung jawabanu pasti perkawis Yanti. Cek sukma ngomong nak kawas ditujukin kadirina pribadi. Red kaditu red kadir anta katara kabehna oge. Bangun anu alum nuyung bingung liwung. Torojo mang emed nyakitu di katempona. Mang emed oge ka ayana teh tu jauh tinu sejen. Lewih-lewih ngadatangkin kaheran jeng ka panasaran ke sukma. Pantanglah ambu emeh beki juuh cimata. Terus ras loba ka inget-inget kana kasatiaan yang Yanti. Hanyakah kasatiaan beti pungkas kutega kana diri. Aral alatan jang suk ngejeng-jeng. Aral alatan jeng suk. Tepun-tepun. Aral alatan jeng suk mati tepung wae. Nepi katega mayahan mani. Abah hoge ambu. Naku naon atu bengi teh. Betul didongengken atu kasih ujang teh. Padulah kawas anungan-anahan kabahdira jeng ambu eme. Sanis naon-naon agan mungkahiji ngaraos kalunya kapun anak. Mencapai keneh nama juol. Kaduanya pun anak wawartos bali dongton sereng neng janji tak hidup. Pemibungi diwartoskin masyin majarkin muragin lampah gitu tak mugagin lampah. Atau bisi majarkin nyisiunan apa aja gitu.
Dina dicarios kina oge teu acan kantenaan pun anak teh percanten yang juragan. Dan nyawurkeun tas jalan-jalan apanan sareng ka ning nyanti ka Bandung, teras jajab ka dieu, wengina bade amengan cenah majarkeun teh. Kamu nyacapkeun ka sono tak kitu. Ngaso heula para wali sadaya. Ngaso, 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 ngaso. Kitu tiba dira jeung Abu Eri. Juragan dula unggut-unggutan balik ka tangan riuk pamuluna hese dihartikeunan. Ngan anu nyata para mitra dina hatena juragan dula ngabenerkeun kana omongan ti indung Bapana Sukma harita. Abah ge Ambu. Ceuk Sukma, terus Ambu. Ma, kitu maksana. Abah, Ma. Ceuk Sukma sorana ngageter tumanya ka indung Bapana di barungku kapanasaran. Geus tepi kana puncak. Cobi sahurkeun naon udan disahurkeun wengi ka abdi teh mangga abdi bakal percanten mun naha teu tiasa upami disaksian oge di dieu kuning janti. Neng Janti salawasna jadi saksi nyaksian kana rengkak paripurna hidup anak ieu. Nyaanatan ka cinta eta salawasna Neng Janti teu jauh jeung hidup tapi anggang ti hidup tak kitu. Maksud abah? Kerung sora motor asuk kaburuan tekung silila bumimi asuk. Sadatang nakadinya te asa-asa doi gabrug ngerontok kasukma di galentoran berdiceng-cerikan. Kena mobil sana sekarang motor para mitra. Talipan motor mah ya di bumi para wargini saya dah tepat. Maksudnya mobil sana motornya. Cepat ada teing anaki. Apun tang ibu te ya. Kami kapungkur ibu te lantep manya te nyiksa maka Yanti. Duh panginten. Wah kieu kajian tenang anak-anak ieu. Tenang ibu na tenang sok cali kalinya. Cek padulah ngayuk ngahuit kan jadi pamajikan ngajan kitu. Bumi ni teu lesot paripage we nyekelan Sukma bari terus cirik na dingdiu. Juragan, taya nu lepat mina perkawis ieu mah. Abdi nu lepatna beungan ka ayan abdi. Benteng sareng juragan. Teu sangki pugugeuna mun sanaos kumaha abdi binga ayeuna. Tia sariung mung pulung sereng sadayana mung heran abdi bae. Dipining Janti nuju ka mana deung teu aya. Datang ngawalon bumi mi anggur beuki tarik ceuri-ceuri. Kulantaran ngarasa wati leubih si kumaha onam saterusna bumi mi ku amu emeh diajak ingkah ti dinya. Diajak init maksud barawi. Bumi mi nurut terus kalayan dibarengan ku amu emeh. Dibawa asup ka jero kamar harita teu kaluar deui amu emeh ngagugulung bumi mi. Kalayan geter nu pinuh ku katunggaraan, sora semu anu berat pok juragan dula nyarita kieu. Hidup teh hayang tepung jeung nu jadi panutan ujang, tantenan we agan. Sakali deui ulah nyebut juragan, antara ujang jeung bapa taya bedana anak ieu, sebut bapa we.
Yuk tuturkan bapak. Juragan ulah nantung panitipmu kis kosong ngelompong bang belas kaburuan. Kamana? Tuturkan ya bapak. Red kabadira jeng kamang emed baripok nalalaunan. Bah, ayo batu langkuling. Mangga juragan. Emed, ambil sun. Eserek ngomong ngajan kumaha dinati korona mamang emed asanya lak kupi cerikin. Bawa baru buyan jeng menyana sekalian. Ya terus tuturkan kuling. Ngerti beren, kekudu jantarkan. Sumuh mangga juragan. Lewas mang emed ka tukang. Yuk jang, urang meyang, urang lumbang lah. Dan cangkat. Bah, ayo, ayo. Lewas juragan dulah nilaan keluar ti jero ima. Kebat lempang kakulon keun bersemununah nai jeng lungse. Najan can ngerti kena maksud juragan dulah sukma teburung nuturkan tukang juragan dulah. Ngareneng jeng badira. Jebul mang emed terus merengan sukma kencawinan. Bari lengan katuhu nyinyakal tapas kalapa nuburung menang melun. Sarerea lempang bari tayang ngomong sakecap oge. Najan kitu dina hati nama tetep sukma ngarasa tengarti kena maksud jeng tujuan bahdu juragan dulah jeng nu jadi bapak. Tekung silila cunu kakuburan waktu tadi kaliwatan ku sukma. Memang pernah nasisi jalan antara lemur babakan penuhi katanyakan pamantar. Beki deg-degan sukma hatena jajantung beki ratung tutungulan. Red kabapana katemung ngalima red kamang emednya kitu ken. Nalika tukang katemung rumang yeung bumimi jeng amu emeh nuturke. Bari pageye-geye utama nama amu emeh nyangkeh cangkeng bumimi. Tekung sinila cunuk kahiji kuburan nu anyar kene, tanih na gunuk beureum. Gog juragan dulah cingogo nyakitu juragan dulah oge, song mang emed bikin parupuyan ka juragan dulah. Gereyem-gereyem juragan dulah jeung bahdira babacaan, rarasaan asa ketir karasana ku sukma. Ngan tetep manehna tacanyaho naha kuburan saha eta teh. Mun kuburan yanti asa pamohalan, pan kamari babarengan nyapan peuting oge babarengan. Jebul bumimi jeung amu emeh gaur bumimi ceurik deui gagauran bari nangkeu pageuh ka sukma. Ujaan teu saangka hidup bakal ngalaman kajantenan kieu. Aya lolongkrang keur tumanya nganti tega sok sieun nambahan kasedih keur bumimi ari tete para mitra. Ujang ka dieu deukeut bapa. Sanggeus leungeunna lesot tina panyekal bumimi sukma ngadeukeutan ka juragan dula. Gong sukma cingogo kencawin juragan dula. Bari panang mencerong tingicip-nicip ka kuburan nu aya hareupeunana. Anaking sukma sing kuat sing tabah. Sing sabar. Takdir teu beunang dipungkir kadar teu beunang disinggar papasten Gusti Yang Milih. Memang teu tiasa dipungkir deui. Manusia saukur bisa ngararancang atawa ngarencanakeun. Ukur boga kahayang da dina pamustunganna mah dina seuseuhanna mah. Angin kumaha pangrasa ti mantenna. Lintang ti Allah subhanahu wa ta'ala menangtoskeun sagarupi perkara. Urang mah hirup darma wawayangan, raga taya tangan pangawasa. Juragan dulah sasauran dumareda, bari teu weleh nyusutan cai soca nu teras juuh masihan kana damis. Kalindeng bahdira nyarita negerkeun ka ayam jadi anak. Tah, muga hidup sing kuat, kayakinan anaking. Nyaki itu mudian uparandos mulih kajati pulang ka asal. Sing ditampi iman Islamna dihapunten segala dosa perdosaan anak. Ditempatkan di tempat anu layak mu Allah. Anu maha kawasa dina segala perkara. Harita para wargi bumimi makin cerik tarikna. Makin tarik cerikna. Pate ngalanjing amu emeh tekuat nahan kasedi ngalang sahate. Bari rusras loba ka inget pang-pang nama inget. Nganteng kanu parantos ngantunkin alam dunia. Nganang emet ni masih kena tenang jeng teger. Najan kitu ari kana pipi nama. Hari tetep ayah nubarah basil. Nyata cipata tia prawargi sadayana merabai. Ngaso prawargi sadaya ngaso. Sasewe nyala. Ngaso prawargi. Thank you.
sukma kawasna. Saeutik demi saeutik ngarti kana naon geus kajadian, naon dikedalkeun ku juragan Dullah jeung ku jadi bapa. Kiwari geus katangkep maksudna najan kitu manehna kawas nu hayang leuwih yakin. Panasaran make tumanya kieu opna teh. Nah, kuburan saha itu? Sanapanus di labunya teh, cobi abdi nyuhunkeun terang. Tayalian ieu nu jadi harepan urang. Haupun urang sareya kuburan Yanti anak Abah, Jang Sukma. Bener anyaking kuburannya Yanti teh. Bahadira bapana Sukma negeskeun. Sukma teu kuat nahan geteran hate pinuh ku kasungkawa manah. Jeung kana langsa bruk manehna nyuuh kana taneuh kuburan. Geulis jungjunan akang. Kunaon atuh Nyai betega ngantunkeun akang? Sukma tungtung ngagukuk cirik numara lamunan. Katunggaraan jeung kana langsaan hate lantaran tetela pisan panutan anu salawasna kapi ati burang jeung peuting. Kiwari geus bulang ka alam barja. Alam panjang alam tunjungna sampurna. Marengan kaayaan sukma para mitra sadaya. Alam kubur, alam kubur. Angkeur selih cingkin ati nalangsa tumara pangrasa. Hujan ngepurui masihan tanah kuburan beki lila hujan beki gede. Ngegebret atu tanah kuburan beki basir tuntungna jadi jeblok malah ciling canggih ayah. Jung sukma pada nangtungkin terus hari tata para mitra. Dibawa ningalkin kuburan. Ngabring babasihan kuci hujan, ngabring bari basir kuci panon. Tetela nu kaalaman ku sukma teh paraayeuna. Dirina pohara dosana. Ku ayeuna luas ningalkeun Yanti ningalkeun lembur akhirna iwati kaduhung sagede gunung. Lalakon tetela para mitra sadaya bet kitu kajadianna. Lacik pamikirna lamun sieun manehna teh ningalkeun eta lembur ini ka kota Bandung mah meureun santeuna Yanti bisa katulung. Tuna carita kaayaan Yanti, para wargi urang teuneun nyaneuleum sieun urang tuna dianjuang siang para ginyokot ningalkeun. Anu mungkin oge engke kapayuna baris aya kagambar deui. Naon piakibateunana teh? Nah kumaha piakibateunana ieu kajadian teh para wargi mangga urang lajengkeun. Kocapkeun mega hideung ngadingding luhureun lembur Ciulur. Lembur leutik dilingkung ku kebon awi sabudeureunana. Desa minggu harita hujan ngeperui unga poe taya erina. Malah dina poe kamari mah hujan nepi kangga kebret gede naker. Cilencang mapai kamalir jalan ngalidkeun runtah jeung kalakai dang daunan garang. Desa minggu para wargi sadaya. Alam siga nukir sedih sarua jeung kasedih kapurih nukir kaalaman ku saurang jajaka di padum. Anu pa eta di mangkuk di eta lembur. Sahadeui lamun lain sukma nu geus kaleungitan ku Yanti bebenena nu kiwari geus mulih ka jati mulang ka asal. Dipunut ku nu rahayu dipentak ku nu maha kawasa. Mulang bari mawaraheut hate alatan teu laksana ngahiji jeung panutan nu aya di pangubaraan. Saminggu ulilana sukma ngaremaneh kawas anu bener-bener poho kana sagala rupa. Poho kana dahar, poho kana nginum, poho ka inung bapa nyatana. Anu emeh jeung Bahdira oge siga nu poho ka mamang jeung bibina nu aya di kota Bandung. Nyatana bibi jeung Mang Nana. Sedengkeun mobil mah dibawa ku Sukma ti Bandung ngajugrug we. Hijreun imah tayan ngaganggu dabu emeh jeung Bahdira mah teu bisaeun nyetir, teu bisaeun ngajalankeun mobil. Padahal lamun bisaeun teh mah meureun sawaktu-waktu bisa we dipake pelesiran atawa jalan-jalan ka kota atawa ka mana we pikeun senang-senang. Ku ayana sukma nyiksa awak di saminggu nincak kena dalapan poe jeung poe ieu. Ngadatangkeun ka Hariwang nu eueuh babandinganna keur Abu Emeh jeung Bahdira. Hariwang sepieun sukma kaganggu pepikiranana. Kumaha lamun engke? Jadi jalma nu owah komo mun nepi ka hanteuna tilar dunya. Tangtu bakal leuwih parna kana langsa jeung kasedia Abu Emeh jeung Bahdira. Wanci geus manjing isa tapi sukma eueuh tanda-tanda nu rek kaluar ti kamarna. Sedengkeun Abu Emeh jeung Bahdira harita gawena ngahareup di patengahan imah. Mikiran jadi anak malahan Bahdira kabawakeun teungeunah dahar teungeunah nginum. Amuna, kumaha wae si Ujang atuh-atuh batak-batak bingung pipikiran ye teh. Cek Bahdira muka carita bari panitupna manco kepala bah panto kamar sukma anu nutup. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso.
Ngaso lah mana ngaso ngaso. Itu nyiksa awak ngadon ngaramaneh soalnya di kamar mangkaning lain ka karasa poe dua poe teh apana geus aya saminggu kadalapan penting ayeuna cik atuh coba anti tah kaluar yeuh manehna susuganan ayeuna mah daekeun amu emeh nitah kasalakina pikeun molo ka sukma nitah kaluar ti kamar susuganan ayeuna mah daekeun kaluar kitu pamikir amu emeh. Para wargi sadaya tangtos para wargi aya gambaran wah ieu duriat kebawa ajal. Sijana sabadayanti pupus upma oge sarua ngalakukeun padamelan kitu nyaeta ngisat diri aing ngisat diri oge sepupu para mitra itu tujuan ieu teu boga tujuan atuh eta we teu nginum teu dahar ngaremane kitu dugi ka ayeuna ajal kitu kentunya para mitra mangga urang keraskeun urang keraskeun para wargi mangga urang keraskeun. Bingung bubu. Bahdira mereng hapanyang katempo bangun bingung atawa bangun anusunda. Kedengar on ngarang hoki itu, ya abahna cik atu urang naikkan tindakan. Maya bunana. Tidak aku mana itu apal karena adat pangadatan syukma.
Iraha teh ngamun aya kahayang bisa dihalangan. Iraha teh ngamun boga palaksudan bisa dicarek. Memang kami ge apal ti baheula basa manehna ngadalkeun karep hayang kawin ka anyang nyanti. Atuh. Teu bisa dipangdalerkeun tapi najan kumaha kami mamalang abahna. Ari ngaran maneh wae geus dalapan peuting. Coba itu geus dalapan peuting ayeuna teh apaan? Peutingna ti sanggeus manehna nyahoeun nyanti geus maot. Seseceuat apa namanya daek diajak balik oge kaya menyakitu cenah kuwe di kuburan nana dibawakan peun euy kan moal nya rek diantap jeung bisi mamangna jeung bibina ngarep-ngarep deui santeuna meuleum leungiteun ku ayeuna sukma eueun teu datang ka Bandung tuh kaayam jejol atuh nana jeung bibi teh datang ka dieu nya heuh kaayam mah tapi da meureun daripu di dituna santeuna wae boga pausahaan percitakan cenah geus kasohor. Komodoi apa nasuk menu dianalakeun geus saminggu leuwih di lembur bakal riweuh meureun ribuhun pisan. Oh, jika cukup maneh holo. Mah diramen cerong ka pamajikanana. Mana saha? Nya saha deui lamun si Ujang mah. Mun lain si Ujang susuganan we atuh ku amuna mah daekeun ngagugu kitu. Bisa harepan. Nya cobaan heula ulah sieun memepek atuh. Ulah sok Korea memeh der. Ngarana teteh ngeplek jawer nganar jam-jam miuni hayam kabiri teteh. Ngarek dicobaan atunya. Dan nambu emeh nangtung prawargi terus limpang ngedeketan kepala bah pantok kamar nungundu. Terus diketrokan sebeberapa kali menghanyakal waktos nakabu jengsen. Prawargi sadaya rupina dugi kadiu bayhula carios nyambung. Nuju duenanya eta duriat kebawa ajal. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebun hun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kabujana. Langkung saur bae carek dina mang dongeng kenyi dongeng kirang ngugemakeun apun anu kasuhun mah. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Nilujeng kan